Kamu mau ngerti mana? Ngarit. Mungkin hari terus ngaritnya. Kayaknya ingin kan? Kamu mau parap naun itu? Ya doma. Dombanya? Aduh. Seher tuh kayaknya ingin. Kayak bedog nge gitu. Pemi ya mana alit mah bedog cetok ayo bedog nge sebatnya gitu. Oh, angin waran aung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ya Allah, amin. Kamu ngerti mana? Ngarit. Mungkin hari terus ngaritnya. Kayaknya ingin kan? Betul. Kamu mau parap naun itu? Ya doma. Dombanya? Aduh. Seher tuh kayaknya ingin. Sawahnya namanya tandur tuh. Iya orang mau cobian tadi. Oh iya pula. Nah. Kolam. Mau pengairan sawah nak. Oh ya. Oh ya mas, sarung dulu. Anak bumi. Assalamualaikum. Pak Nujanan, Pak. Damang. Alhamdulillah. Saungnya ya mas, kamu istirahat nih ya. Aduh, tapi rawasin ini tuh, kamu gugulairan ya. Ini bapak, Pak? Iya, rayi, lamut. Aduh, ayah kalapak koneng segala yuk. Demogana, mama aja. Demogana ya. Muh, juga ada malan tuh terus ya teh. Mohon. Melak naon itu pak, kacang? Iya, melak bonteng. Melak bonteng. Kuning seur nggak ada malan terus nggak ya? Ada periode itu 10.000 deh. 10.000. Lama. Duh. Kemudian, seberapa lenyuran 10.000? Sedangkan 200 juta. 200 lenyuran? Iya. Oh, di mana seberapa winanya? Amisnya kalau hijaunya? Ima kira dia kira amis lah. Bisa wias tu nongki kita. Mau kamu? Kau berapa biji pak? Yo, yo. Kenapa? Ada tak ya ini kan? Yang dua ganda yang? Dia tu. Tujuh nanti luhur tengok itu. Kamu apa lu berdilang? Mat.
bedog na gitu. Kami iya mah alit mah bedog cetok ayo bedog naon sih batna kieu? Oh, angin waran aun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Raos dulur, aduh. Nuhun Pak ya. Kami-kami Pak. Iya, loba baru dak arulina di dia ya. Karena naon. Aduh, tiis. Alah, iya. Kebun duren. Kadu, tuh dulur. Kan kembang nakene ieu mah. Kaduna tacan jadi buah ageung. Saos ini susana tiis ge ya. Yo awi. Oh, si bapak gitu tuh. Awi na keur ngadamel tuturus teh ti dieu. Tuh. Awi na wah, ieu mah nyaan. Ribuan bener 10.000 tuturus bie tuh. 200 tangkal, 200 leunyeur awi. Eta baru dah keur naon deui di dinya. Jang. Ieu teh keur naon di darar ieu? Ieu mah keur bebedilan. Bebedilan. Ini di nu bala atuh di dieu kana dina ieu kumaha teh? Teu sieun ulin hidup ieu. Biasaan ya. Genah ya, duh. Di lembur mah kieu we, di nu bala biasa. Leueur. Ya, diteangan ku si emak. Nyen bubdila naon itu beletokan? Mana coba ningali? Iya mah. Awina tina naon itu awi naon itu? Bambu. Bambu. Hah? Bambu petuk mah. Mana coba ningali eta na awina mana? Tuh mah, ieu tuh, ini masuk mah. Tuh itu emot mah ngawas tuh. Sok kalah nu mana-mana nu mana ieu teh awi nu sok dijeunkeun bebletokan teh. Ya nu alitna mah. Alitna geum wae. Tah eta. Iye. Aduh. Pangulinan bardak lembur mah tuh di nu kieu. Dina dapuran awi. Resepnya, Jang. Resep mah. Atuh da. Ini sarakola di mana tadi? Di Amu ya, Mama. Cikemar. Menawir Cikemar. Sarakola, tapi sarakola saya nanya. Kola, Ma. Sarakola kada nya. Usah. Kudu rajin sarakola. Itu anu sarakola, Mang. Mana anu mana? Tuh, itu tuh. Sarakola, Jang. Guru, sarakola, guru. Arah pinter, para linter. Ibu beletokan teh. Nukuma coba ningali ah. Tuh itu mang nulis angus mamang. Angus mana coba asoknya na eta. Ke ulina nuk iya ulah ditebakin karena iya nya. Karena panon, power. Oh ngiri bang, silakan. Silakan picilakan. Beletokan di sorak nawe huk beletok beletok gitu ta. Karena awak mati nanau ndak mau pati ngeri. Amangnya boleh gitu. Resep kulinan kieu mah da. Itu anu ku si Maduna kitu. Si Madun? Madun teh ieu. Teh main bola. Oh. Ieu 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 saha ngaran-ngaranna saha saha. Ieu. Jang, saha saha. Ramsi. Ramsi. Ramsi naon?
si Abrayong. Iya, itu bagus. Ayo. Dani. Hah? Muhammad Dani. Muhammad Dani. Yo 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 si yo. Dudun. Kardus. Madun si Madun saha? Kardus. Ngarana? Kardus. Madun. Yo, Jang. Indra. Gedang. Indra. Yo. Farhan. Farhan versi Bim ya. So itu ungu ungu ungu. Yayan, Yayan. Yayan. Si Jedei. Emot, emot. Andi. Andi. Oh. Pakai yang terobos deh. Ah itu di tonggo, sana tonggo itu. Isbar. Hah? Isbar. Isbar. Sebut emot. Serangan wae tambah memang ternyata. Oh, itu lu luguna ada itu tuh dengan tuh. Mana mang tadi toh. Heeh. Guanya lu. Luguna eta tah. Betekun. Ini si Andi jadinya. Hai, rungit mah. Ya, jang ya. Aduh, baru dak urang Cijambe hilir. Urang Cijambe hilir unggul ya teh? Rausenya palih ditu kebon dekadu. Palih dieuna kebon awi ngan ieuna tuh terus dibabad tuh ku paumuh bieu teh sorna teh. Eh, pamuh nya. Kalau ngada mah ku turus. Ada labu geng. Jembatan Pertiasional. Buru eh. Pak, bari lajeng ah, hatur nuhun ieu nya. Aduh, kalapa sareng itu ieu na. Punten we ngara repot, Pak. Nah, video ana nya, si Bapak sing sehat di dieu. Amin. Abdi sing sarehat sadayana. Sehat. Amin. Tepang di sareng abdi. Jang, yuk ah. Yuk. Ha, mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dulur ah. Tuh. Kampung Cijambe Hilir.